Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alhamdulillah terus menta euy tadi kasih eta kasalakina si Teh Haji. Itu mun apaleun si Teh Haji mah kalau amek. Alhamdulillah euy kumaha itu ngalana ge nya euy ah teu bawa parang-parang acan. Alah heula ah nu sampeunna lumayan itu. Nyingkah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, Haji maneh. Haji, astagfirullah, maneh Haji. Entah kata tadi teh ka itu kasalaki teh Haji. Suka teu rido aing mah. Eh, astagfirullah Beli sampo aing dihakan ku sia. Korek-korek teh meuni norek korek teh ya Allah teh Haji siap muga amal maneh teh Haji. Mending keneh keur me aing aing mah daripada dihakan ku sia moal jadi manfaat. Najis-najis acan aing mah teu rido teu sudi si awas sia mun sakali-kali deui ngalak ka dia sia ku aing mah. Teu hayang-hayang acan aing ngamere ka sia. Sia. Haji. Atau oge ka batur tong pelit sia jadi sia dipelitan deui ku aing. Aing pelit naon eh. Tara pelit aing masuk mere ka teh Haji. Awas sia ku aing mah. Lamun eta, lamun ngala kapanggih deui sia ngala ka dieu awas sia ku aing mah. Aing mah dua kalina deui aing sieun acan ngalana oge. Awas sia cicing di kebon deui aing sia balik ka ditu sia. Akan tah. Ah, astagfirullahaladzim, mabong Haji norek koret nanis teh ya Allah, tidak daun sape wae sia tos hakan sia Haji ah.